Bun, ieu di siksik 2 we nya, Bun. Siksik. Nya siksik 2 we. Kan seueur teh. Euy. Si. Si. Tarsi. Ayah Tarsi Tarsi nya aya babaturan neng meuni ngerakeun. Cik cik. Ah, tadi sada Abi euy. mah bunda, bunda imut Tarsi Tarsi. Maafnya Bapak. Cik. Cik cik. Si. Cik cik. Naon? Aing kesel bade tadi kadenge. Iya teh. Ieu tadi sada ieu nah ieu. Cik cik tuh. Ulah waka nguruskeun nu kieu patut. Nya bae we. Nguruskeun mah eusi beuteung. Iya deh lomba karaoke. Lain lamun teu acan asa kejo, teu acan asa teungeunna, kosok marah. Lain masalah marah-marah ieu deh. Oh ngilu lomba karaoke. Geus bantuan itu ke masak barudak. Nah, itu sadanya ieu tadi sada nah nya ieu. Ieu mah wayah kita sarare keneh di jero teh. Sarare we kieu. Kayak lamun sada beurang lohor kakara hudang ngadenge adan hudang. Berang kieu tuh. Geus bantuan bantuan. Cek cek. Riweuh, usaha henteu. Naon atuh ieu teh naon ieu? Bun, ieu Bun. Saya pun nang teu huruf. Maneh neng kudu patut mah tah tingali. Meuli gas. Lain dipasangkeun meuli gas beak. Oh kosong. Lah iya mah we aya kosong neng era. Wah, iya iya. Ngomekeun pikeun teu sada jeung naon meuli gas riweuh. Naon meuli atuh. Ah. Ganggu we aing latihan karaoke teh. Riweuh teh meuli saieu gas deui. Ah, aing geus meuli heho. Goreng deui. Ah. Lah, aya kitu nya tabungnya. Neng. Bu. Neng. Meuli tabung lah. Eh, meuli gas maksud teh. Heeh. Kuning ya, latihan karaoke jeung naon deui. Aing pamajikan riweuh deui. Ari si aing teh loba karaoke. Yang gonoan kitu. Ah, udah bisa nyanyi sia mah nya. Ya. Sabaraha? 10. Hah? 20. Teh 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 nyucikeun teh atuh dimainkeun. Oh iya teh nya. Ayo. Aing euy, si teu kaburu we karaoke duh. Urang lupat. Lah, nya kitu ieu teh asa tereh bae geunana duh. Aing lah. Tarsi edan kieu euy. Si. Alah. Alah. Hah. Di pangomengan itu cantu. Naon nggak pangomengan itu menungguan nara reset kita tadi. Nanti mana heula? Apa meuli tabung gas? Heeh, amun asli lila teuing aing mah teu kaharti. Atuh sempat itu pangomekeun atuh. Hah, itu kana disada apa karaoke. Eh, kok atuh sing hidang we atuh. Eta igas pasangkeun ya. Lain sih. Sih. Aing bingung ieu asina. Tadi mah da beurat jadi hampang tadi mah. Eh jadi beurat. Naon deui? Gas ieu. Lila. Itu usaha. Hare saya loba huntu we. Lieur aing mah. Dah. Aing mah euy. Ngomekeun ieu. Ah, aing mah. Kieu. Karunya ih salah pareun. Lah. Gimana bapak tadi setengah jam udah nanya, Bun. Lamun urang menang mah atuh menang kolor mun bahagia we menang. Menang teh menang naon da kudu kaharti. Hadiah, hadiah. Wah, hadiah naon hadiahna? Ting kolor ting sabun. Balik kita ngajeos keneh. Ngajeos. Moal pinuh teuing itu nya, itu tukang warung isinana ieu nya. Lain tanyakeun teh tadi teh pinuh henteu kitu. Budak we karunya. Lapareun. Karese kita. Tong bari jeding atuh matang naon geus pengekeun heula eta disada. Ngajeos. Aduh. Aing teh jeung teu dagor jeung naon-naon atuh geus tah teu di sana ah. Geus sana mah halus. Cing. Nya, halus. Ada ngabeledug. Oh. Nah, kurangnya. Ayo, ngomongin aktif deui ya. Ayo gitu pagawean teh gawe teu usaha. Neng. Cek, cek. Naon ieu nu ruksak, aku teh disada ieu nya aduh. Lamun urang meunang loba karaoke, wah bakal bahagia atuh si Tarsih teh tah. Ih, Tarsih. Naon salaki maneh meunang lomba karaoke, wah tuh meunang. Tapi geus diganti jerona anggar teh disada euy. Naon ieu nya? Sih. Sih. Yo. Nginjam eta sih ka speaker sih. Saha? Kasih Asep, nginjam sakedeung mah kitu. Ieu be sada lah. Tuh. Ya, cari tuh ah sorangan lieur. Masakan kejo deungeun segala rupa. Anggar teh foto asap mah enak eranan. Kelakuan jaraden. Tes tes. Segala aya. Da ieu teh sih dari tokona mah alus teu lah teh atuh. Nah jadi sada kieu nya. Ya heueuh atuh toko teh mah alus. Cek cek tuh anggar teh sih teu disada teh sih ah. Urang geus apa lagu ieu teh? Ieu kieu. Lain cek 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 main mah cek duit dan kikieuan. Heuh engke lamun ieu meunang karaoke dibikeun duitna. Kadang ngomong-ngomong lieur. Nah, sih.